Islamiyah Hai Insyaallah bari ngaduugiken kaurangsadayana mubali Kondang di kota Subang anu wastana Hai Kyai Haji Umid Amir strip miring ki metal waktu Sinrang segala kehormatan kasanggaken ka Anjena Bil Barkah tisa Dayana para panitia sareng Sena tahu Syah agama Hoong diterasken karena tutup doa tisim going nyanda waktu jogi Kadil kakirangan ka langkungan Hapun dananuka suhun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh واغتسل بيتيم الحياه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم وعليكن السلام ورحمة الله تعالى وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قد اخرج نتائج الفكر لارباب الهجاء والصلاه والسلام على رسول الهدى وعلى آله وصحبه لمن اهتدى وقال الله تعالى في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وقال أيضا Subhan la asstro bidihi Lala minal masjidil haram ilal masjidil aqso Al barokna halahliniyahu min ayatina innahuaami ulbair وقال النبي صلى الله عليه وسلم <تكلم> من أحبني كان معي في الجنة أي من أحب على النبي صلى الله عليه وسلم يكون في الأخرة مع النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة كرسانا Sohibulbet Sahuna Al Muqaram Di serngan ku keluarga anuku pribados dibuhormat, Aparatur Pemerintah Teka Kantun Sihurmatun pribados, para Alim ulama, para Ustad Sayhi waihsihurmatun pribados. sesepuh agama sesepuh masyarakat Bapak Ibu hadirin Walhairot anuami nampak hadir mudah-mudahan keinging kemuliaan di Allah Subhanahu Wa Ta'ala. tipayun pribadosabada ngaturkan ah taiyatul muslimin Tekakantun puji syukurkah hadirat Allah Subhanahu Wa ta'ala, Rohmat sarang salalam kagungan Allah Mugia izin mantenna dilungsurken karena wadah rahmat Allah nuparanto dipasihiun ka Kangjungng Rasul. mudahdah-mudahan rahhmat Allahnuttos aya di Kamjeng Rasul kadorong koangsan duaa Rohmat sarangsalam tihurrang, mugia izin Allah etarahmat sing tias lebir. mudah-mudahan izin Allah dilungsurken karangsaaya tidurnya duge ke alam akhirat khusus kan dipimaksad gouna almuqaram ahlal baiit halan hala yahulu halan pertingkahhan perilaku itu sempuna paras nganunken dialang dunya pala putraputu memut kejena anu parantos aja dimakum rahmat Allah mudah-mudahan Kobarokahyu berjamaah kusai pemaksa dan keluarga An jena Anna aya dina rahmat Allah Subhanahu Wa ta'ala Haiyakitu Dewi pala putraputuna anu masihkenju meneng mudah-mudahan njena dibarokaahkanku Allah yuswakna el mukna Rikina mudah-mudahan barakah kalebet urang sadaya yakitu Dei alumni-lumni Pasantren mudah-mudahan Saaya El Muna Barrokah Dunya sarang Airt Pamenak pribados Dina Azhabb penghormatan selaku umat Islam ditingkatan para alim ulama uppamit telepat, Abdi ngayakin keun kap para alim ulamakenging ngaduaken muga-muga singkenging pengambura Allah Hai itu hartos na kiranghurmat upami ka paraalilim ulama cekapku rohimallohu piko Brihi cekap, cekap ngadu anakku muga-muga dirahmatku Allah subhanahu Wa ta'ala upami ka para wali cekapku karomat itu benten sarang kau urang-rang -uran. urang-rang mahda di papai tihanap dugi kalluhur nga agen margi pada melan maksiat na tiluhur sa ujung ramut tihanap saya wisappak Numawi ngadu ke dikis habis itu tapi Abduldigadouh keyakinan itu Sayuna sempunashohibul Beth Abdi yakin Anjina tas dugi karena tingkatan ulama anu mudah-mudahan pala putra-putuuna alumni alumni sararianna OG okay, sing dugi karena tahapan ulama Hai margi tahapan ulama deh tahapan tingkat kedalapan penilaian Allah subhanahu Wa ta'ala Hai jadi etjal mitos temang Ma Dewi upa meninggali karena runnaian jabatan di Allah ta'ala tingkatan kedalapan anukahii tingkatan paling tertinggi mungoh Allah rasul Hai tingkatan kedua nabi katilu sahabat kaopat tabiin kalima solihin kagenep wali katujuh ulama kadalapan malaikat salapan penyesaan muslimin muslimat jadi muslimin muslimat eta tingkatan <laughs> sesana itu anu mawi ari nami nami nan sesa mah rada kesed eta teh nami sesa mungkin lamun diukur ku nafsu mah panyesaan mah di hirupan seten sanes ngarah bener-bener ting ieu mah runtuh langit weh <laughs> itu nya nah, Dari canak itu di canak ya gerada sulit jalmi saja punya diadanan ke paralim ulama tibang ayat tiluan we, subuh okay, Nya, diajak bakti ke pemerintah tibang ayat 2an Oke okay, ngadaguan lohore bay lo bat gawe gituikahoyo ngalangkungan ulama ngalangkungan kafirin namun dikaji kekulta bab Kahoyong Jamite dibagi tilu bagian Hai Kahiji ayah Jami anu ngagaduhan cita-cita sareng Kahoyong dimana jaga paras diaihkin ke alam terakhir Hai tiasa disebat alam-awal tiasa disebat alam akhir Oh ya dipoe kiamat u ayeuna di alam dunya nadokahoyong Hoyongkana makom rahmat Allah disebat sawwarga mayoritas umumna dikabulku Allahmi nuhoyong sawwarga dikabulku Allah itu K2 ayah jalma anu Hoyongkana raka untuk menyebatkan mustahil dan naminajalmi anuhoyongun kanaka anu paling riwu jami anu katlu Hoong kanaraka ongko hoyong kaswarga ongkoh jadi didaga capek mustahil jenah mustahil sabab Allahmahukurna kajjalmi saneskana cariyo sanaana tapi karya itu Dimana Jami melak cengek pasti buahna cengek terus jadi ketentuan ilmiah dimana Jami melak tomat jelas bakal buahna tomat Jami meak pare pasti buahna pare Sarebu kali Jami kejeritan kalau talah hal yang buahan cengek tapi melakna tomat mual bisa dikabul jadi nu dikabulku Allah ngabuk token karena karyana Jami anu Hai kasawarga Hai tanpa terge naraka ayaah Hai tinggali Dina kitab marrurangkali Dina Dusihin ayaah golonganjalmi 5 golongan Jami anu kasawarga tadi pariyo Par A Hai Kahiji yang punya Jami anu kassawarga tedirios teh Jami Anubungbung itu nonon margingina kanubungharma Sorada nereng itunya yeah. RTG badan nagih pajakrada Karalang kuriling Kanubungharma beda jeng kan Ssara sappo tilu kali diprakpak <laughs> itujeng mereente kayak gitu Jelma Bengharmah ke akhirat na tadi di itu ayaah di lawang sawwarga we Anumati Shahiid Hai itulu pahaji ibu Haji Hai kauopat para Alilim ulamai punya malaikat na kalim ulama dinya nereng kau lama di a kubur ngejat malaikat oge itu anu kali makna murangkali anu pupus di acan dewasa etak malaikatwan naros kamu murangkali anu pupus dican dewasa sebab sulit ngawadu nage jong orokmahk malaikat maka itu banget ngawa nage itu nu lima golongan matet di lawang sawarga itu mungnya kita sifat jalmi mati kapalang Tidunya dunia dugi kapoe kiamat teh di itu di lawang sawarga teh kalah carek cok para sia terutama kitu-kitu gitu kan ubung har sokrada bedegong teh itu anu har anu mati sahid perlu sarang haji gituan mah cekcok di cek haji kami hula kasawarga cek nubunghar kami hula kassawarga cumatihid kami hula kasawarga kungkang Hal uningunga ist Allah malaikating aman saya di alam dunya itulung Sure malaikating nupang payuna ditewak goungan haji itu sebab negang hajima kopiah nabardas itu anu bodas kopiah nama itu panggian ditewak mata kalauma ngagona kopiah hidung bay tuka tewak <tuh> <tuh> nah. Saur malaikat maamal tukapidunnya waanantaad kholaljannah awalan. Itu seru malaikat. Hei, nu baru das kopeah, boga ama naun aranjen di alam dunia, maka hayang kasawarga panggilakna. Itu. ngajawabna ku isarah golongan haji. Nyaitanya bak kopi ah. Tega <tik> tingali saya kopi <kopeha> bodas. <tik> itu, <tik> itu. nawan cirina bodha cirina bodas kami guys mu ngaji itu ceksahanya ganyaran mu ngaji bakal kaswarga pangilana sauur nabi kumaur Kanjeng nabi layujarrulj Bilnah aya duran anu muji mahwatiwarga itunyangereng nubungharga nu Bhar malaikat tong didenge sahabna, di Abdi hula <laughs> kaswargakin mah naon sa na y ngaji du naangdi mayyar na kany sau malaikat he golongan paji ibu haji Sauura Anjunnya hona Numoa haji bakal kassawarga Panggiana sauur Ulama Dimana ayena ulama na itu sina dipengker Da ulama makan neplak Sejarah Kangjeng nabi Sadidal Hay iwatawahu DPDP Anap Asor Targu Minter Targumaungan Tarabogarasabunghar Ada Kangjeng Nabi golongan pahaji nubung harjung Numati Said di harus pasdak-sdak ja ulamamah dipeker we ladah ulama di manaak ulama ituna dipengker sekolah ah, sekolah gitu makin nakin sekolah pan ayahma itu punya naha num mere elmu di tukang dip terak ke ulama itu mata golongan haji lalummpatan isin ke ulama nya remmpot bedi sauung sawah itu golongan hajiga muriang ke ulama itu tewak Numati syhid tanan anj naang kaswarga kalresan anu mati syhid nah nataj mate badai angkat jumatan nganbalanga mapahna itu titajong di jalan asfpal kalessan ayah setum dijung aspal kaide masakan bubuk gitu Hai Gunawan jejen make ayaang kasya warga panggilanak mua aya nu ibadah kawas dewek mah cirinak bubukkulu dewek kaide setum <gitu> gitu.

bung Har ditanya gitukak kami dia mau burung nanya gitu lump itu sampai ditanya Ten be yang manten ditewaku ulama sahur ulama ccing itu sudahang malaikat juga melotot kadi akan ah, baik urusan malaikat majeng dewek ce ulama lain berlegong ulama hitungan malaikat sana pun jabatan anak itu sebab nu tadia hiji rassul dua nabi tilu sahabatbat kepada tabiin 5 Solihin genep Wal 7 ulamapan malaikat jadi derajat malaikat di bawah ulama Batak ce ulama ccing urusan malaikat yang kami urusan Hai itu tahun Maral ulama ngabelaan sauur ulama sing Iget muhasil elmu la di biayaan kunogarlamabelaan nu aya dien ulama belaan, harte, ulama, <coughs> ulama kalanganan ul sauur malaika tem para ulama sauur Allah kasawarga ekek helak ukan kagu Allah asukan kaswarga panggilan anu Behar sabab kami mua hasil elmu lamente di biayaan kehar penyuukan ku malaikat kagui Allah sa menna ulama asuukan nuhar asal nu, andaknyun ke nana ulama di kabulbulku Allah ta'ala matanupangpauna kaswarga tenu Behar itu anu sarangs di terminal teneh. itu ngantosan menawi aya ojek gratis <tik> Madak mudah-mudahan u sadaya Tina Barokah berjamaahkhalan Kersana sayihuna al- Muqaram sesepuh didiye oge ngala barokah Tinasasirojjaab mudah-mudahan urang sadaya Sinjan To Jami Anubalehar. Itu hoyong bareng har pak Ibu hoyong benghar Nya say Irfa bikanal mubtadas man wal khobar tan sibuhu kakana dan umar Itu Warofa'ul mubtada'an bil ibtida kaza karofun khobarin dil mubtada' Itu dina imriti sarang al-tiyah tete ayaknya. sawurta kitab dimana urang ayaah Kahoyong anggap langit 7 lapis teh benang ditoel berarti dimana Ayah Kahoyong Kudul jauh lebih Luhur Tibettan langit tedoraka tapi orang Allah itu orang Oge Kaputra gitu entung ningali kemampuan orang kasabna Kaputra mah dan milik putra sanes-milik kurang ngajirit kalau ta'ala muga-muga gusti -muga anak Abdimunddinagara sing jadi presiden itu Di di Kabul ku Allah ta'ala naugeuh jadi jadi gubernur gitum ngadu gitu hujang nda urang mah usaha naga ba mati Bangkulimacul mudah-mudahan sing tamat SD atuh di Kabul setengah na nga nefik ka kelas 2. Itu eta doa awon itu untuk irfa di kanal mubtadas wal hobar. Iyo ge okay, abdi masihan pandangan nya da urang dia mah abdi ge gaduh keyakinan tenar uang, mah itu daerah Cianjur mah ulama sadayana nu jadi ulama itu nya jadi bangsa tu aya berenan lak nakum aju aja gan gitu Allah mengadamel makhlukt22 itu setiap-tiap ayah benertara jauh tinu salah tiap-tiap ayah ulama juri didinya bakal ayat gitu <tik> <tik> nah aneh tiap ayaah istri ayaah pemegat ayah sawarga ayah neraka yutus kudrat Allah mua aya hijijal Manu mampu ngarubah karena itu takdir Allah sekali burung burung sekali hidung hidung itu kudrotul abdi kasbun jalmi mah dipasian kemampuan ku Allah Ta'ala teh hanya sebatas berjuang berusaha hasil sarang henti nama sanes urusan urang urang hoyong ngagaduhan putra sinasiur ilmu di tren kun punten itu tren sanes gudang ilmu Pasantren hanya tempat milarian ilmu elmu nama di Allah upami Allahtengahlungsuran Hidayah taufe kajjun 100 tahun di Pasantren balik na mu apa ta Hai tapi namun Allah ngalungsuran Hidayah taufe Cina OG okay, bisa jadimu balik nu Islam naek opate nana nama ke gitu muaohman bisa dirbak gitu wa itu orang Islam Ayena linglung juga nama kadang-kadang kaung ngaji tiba dipercaya malah kejelelma anyar- anyar asu Islam jadi dianggapna ulama ampun paraun sannya nafikin dalil muaohman teasa dipulungan gitu wa da lain taban Kapungkur ge yang diajar alip-alipan pribados Di Saponok, di Pasantren Di Cikalama Ungkul Kawitna Keresek Limangan Cikalama Nurada Pait ngadidik didik murangkali Pasantren Cikalama Kabupaten Sumedang Ujung Kidul Perbatasan Antawis Bandung Sumedang Itu didiknya mah ngadidik murangkali terrada beten nuba dimana lebet kapasntren kadang-kadang ibu rama masuk disamiken sering dibumi nyoba Te itunya ah keanak tapi lain nga didik tapinya Dulang istilahnya upaami Mas sanantren dibeklelan sama dibeklelan Ang di itu kapasantren entong ngarep-garaep salamet dua poi tanggal itu dugi WK Pook pasantren eteta samamak dipakai mirun Sunuk kusanwi Babaturan itu anak dikuum dibalong papada dipakai HsoG mu anginagin itu lamun ayah anun naroski kabudak Anyar Ari Ujang ti lemur kadiu badai hes badai yiar elmu mata diduru sama nage ayah anaksaha anakak sahaha anak sahah, lamun bus kapasan tren sarwa oge okay. siswa penasan tren temmunang aya nuul lebih mata penugasan yang gitu jam tilu Janari digugah kenutte hudang dikeem di balong nuba lama gitu itu Perejat juga jam tilu teras diajar nalar kitab jang Yurmiyah sorop yakulu imriti alpiyah pas dugi kabuduk subuh Teteh nalar de. Kabujeng berjamaah sholat subuh kakarek didinya sorogan dugi kajam dalapan Setengah salapan balagan dugi kalohor jam dua belas kakarek perek aya nunya yo ngaliwat dat bumi kapasannya oge soyonggonol tapiyong elmu itu matatak menak wa tuang manga te wa luung jung paiah na di pasantren nupeting elmu itu beres berjamaah lohor teras ngawas dewi balagan itu. punya pinah Sulam taufe Sulamunja takrib muin pas dugi kaasar asar berjamaah ngawas Hai talaran anu karya ulama nunga arahkana alat na Hai nasrib nias ngawuku ngabina segat pas Luun segat bismi issim Gumun sorifnarribb Saana u 48 dugi ka magrib Magrib ngawas Alquran dugi kaa tia bala ganduhi dugi ka jam 12 wengi ti aya no ngobrol ngaliwat kakara jam 12 wengi aya waktu ngaliwat itu santri 800 kastro nga ayat 10 ge di tengah balong itu, matak jam 12 teh tujung kitab tujung nanaon bisi ka bagian kastrol. La loncatankabalong itu kapak we astro na ne ngara liwet omad din lo batur gitu lamon ngaliwat ulah burcul salila liwat can asak tuur ulah jauh ti kastrol ngoloyong sekeitnya hobiaswi gitu baru kan hariari dengdrila ahgir gitu asli na Madit na tekatulungan namun ngaliwat bo kalaulau asin hijji di kekupul tiah nepi kaak <gitu> uh, batur belum aya batur cokot de uh, batur belum dehi 11 kali ka hawu ce ka huluk nating diitu ayating ada gi breng tempo dahar santri dat telepas gitu we ciwiri um. datang kalau murmahki-ki itu jadi lebih oke wayah na singsshooh asak liwat da piring hiji jadipre kemana wadah na karena daun dimana dauna menang mau ke

Hai kerencangan nga ngo sennal hanya teK masjidtajong sebelah langsung pakai mirun se itu nobo na bij tinggal hiji ngerun pakai sena sabola menyapak ngaliwat dehinya <laughs> alasan tong loba alasan jean terimatete dan suku buatan Allah teh oh, uh nubeak ditiba lagi etak wetong di dalam paran Gitu, beak dipakai ngaliwat Dimana urang asak ngaliwat baikkenkana cauh da, karena daun cauh anu menang maling teak babauran narunguan kasstro dipasikentuk kabubaturantuk beres ngaliwat baikken sangunang lung ka balong nda urang menang naja di balong gitu. ayah and dibikin kebebaturan jika hianat tapi agama memang gitu nggakdidikna cek Allah Qudrotullahhi ijawa Qudrotul Abdi kasbunlah menjalma ayakah yang usahatengahgah yang diberbatur mata kasrotera dibikin ke tengah ballong ngo jadiidohi nuka dua gitu santri Bau Lamah itu nama no Alhamdulillah sempuna pers balunghar itu ningali murangkali dia dibantal eh wongkul dicoko mod <laughs> di kasuran di bantalan mata alhamdulillah tu 7h tahun balik dipasan becus hegkul <laughs> lama ya santri goller penenunggulalan itu Kiar ilmu itu saya kira-kira Sy balik gitu Pak itu A, gitu mata dimana tuang sanggudina daun anu disimpan di tengah-tengah bisa berjamaah dengan uyah ungkul itu sok sini uyah malah ditemong kendamu aya lu didicoot uyah <laughs> gitunya kom uyah galu mati bangwe baru kucurugtara ayaah andu didiciwi tuah kucurug <laughs> itu maddak sauur guru jeng naraun jenejang dhaharwe sarang ikan tunyutara ayau di pepek cintayu anak e, tanam na ikan tuny itu lamauku kejanang santri kalau yang kalauyong itupan terangan santri Bamah larangan tolabul ilmi obat hiji ulah nyaho keramean alam dunya Salilah diajarnyar ilmu Allah lajo istilah dua ulah nyaho hahargaan Ula nyahu kurupuk sabaraha itu asin sabaraha itu kom nutga duit nonng kalau yang kalau kalinya sabab bakal ngany Ke. i ulah a apa karena hahargaan dua nyahu raramian di alam dunya itu alilmi bipahini etak nu paling berat itu dimana awewekker nyiar elmu kagoda kulalaki lalaki kagodaku awewek rempak jagat keto ngarep-gararap menang elmu mening kawinken wae itu sabab mual bener dimana awewe ges kagoda kulalaki boga kabogoh welalaki boga kabogoh awewek, 75 persen mentud otaknya itu Betak kaya ilmu nadi nya sanas tajrijuhum min haisul lamun. Itu di mana tes kagoda ku awe otakna teh tinggal 10 persen deui. Ningali aksara bismillah oge okay, jiga manehna we istijrad lindung <gulungan> teh <gulungan> Nya anu sok diparakena teh teh surat Yusuf. Itu surat Yusuf teh di jalan mana santri ngan lupa nih salah alamat. Itu padahal asli nama sanes eta salamar jajaran numpang hanap Nah teh teh sejarah awal guru kula rakyat dirinya. Wakola niswatun fil madinatil Roatul azizi widu fataha an nafsi kod sagopaha hubah

Dimana siswa tidakang panterangan Ui Kudu rela maut di pasantrenwimu diren itu aya budak betahun sempuuhnanya ah, ce tidakang orang canak kalau kurang benerapring di Pasantren maut wae lumayan murangan beas. gitu daripada hirupgolok-gelok modal <tuh>, nuba lama gitu nyari ilmu Hai mata dikaji ke haritadi dipelajari lobang lu ngaji tapi itu dikaji akhirnyakah tunaradalinglung itu barang dikaji dikaji teh sing goreng ilmu Allah Tlmu agama Islam agamapang bijaksana bijaksananak aslilina terkecuali lamun ilmu Allah guys dibarengan jeung hawa nafsu kajal niian nafsu kepribadian maka ilmu alosok asa berat karzana padahal lain berat hukum na beratnguping nafsu na jelemak nu atas dasar Islam itu mengkaji karena ilmu tauhid. Upami orang adan ngajak tatangi karena solat tidak wae kenwaye tatanga nungaji tauhid ma angkat tangan. Alhamdulillah kata ta. Islam begitu. Itu. Lamun darai kan salamur astagfirullahalazim. Amun darai malah istighfar. mal Alhamdulillah <laughs> beda kajiananya <laughs> naon sababna upamiti diajak salat mental make Alhamdulillah balik karena kemanfaatan ilmu Oh panintanmuntusun sedayana karena ibadah dan Uh, guststi at mana ajaken Abdi gening tatanga nagetng seana ken a oge tatanga pinuh manten di masjid e, itu mata Kanjung Rasullah caragala kan utara salattara muji muji kan salat Abu Jaha we itu te pernah kanje nabi nyarekan Abbu jaha malah tepika waktu pah na Abu jaha gek Itu ku kangjeng Rasul di anak untuk ku cai di ludahan ku kangjeng Rasul. Saul kangjeng Rasul nyak gejelma sadunya nyewain KB, tapi ia teh kolot kami karunya lemon kolot kami Kudukan neraka. Matak ngadu sana je di ludahan ku kangjeng Rasul. Maksadna supaya sini neraka ulah tirak. Kitu Islam tadi petakan asli nak ku kangjeng Rasul. Cuma gagal

punyabab anu nyanak sakah sarang lunyanak say teh pananganmahsisurna sem pilang mau bangsat mual bisa maling duit lamunt aya ramuan itu semmet pilang ka nama milu bawang itu udah lamun ram cecaka-cokotmah kaal ilu iluan sana ajamodicokotang itu ngajerit kalau ta'ala Allahumma fad yadaya mimma asika kulliha Allahumma ya Allah ihfad moga-moga gusti ngaraksa yadaya karena dua panangan abdi mimma asika tina pada melan masyiat kulliha tegas nama sadaya nama masyiat itu insya Allah namun pinuh ku dan ngawas dua etak

terana almarhum sayhununa al, al Muqaram sing ayah Di rahmat Allah subhana ta'ala pala putra putuk anu nerasken perjuangan Hai Dina memperjuangkan agama Allah sing disarengankusobar tawakal barokah manfaat ilmuuna di serangan sarenglijgina anu manfaat barokah dunia Het Hai etta Kalibot urang Saayatata wargiginalumlum na singkat Canak kabaroka Hanana Kadu ngala Barokah Tina takman Nggungkunkana waktu disrokun di merahjun Kangjeng Rasul Hal mudah-mudahan u saddayana sakedik agung na tiasa nurutan karena jejak langka. sepuh urang anuos yonan karena ibadah kalau Allah subhana ta'ala terutami almarhum sayna ahlba naon marginapangna Kangjung rasul diisro diraj suur sebabmu sebab nama ke narosken sebab-sabab aririjjalmi bodoh mah sulit percaya karena jadi na hijau perkara lamun sabab upami, ayah, orang, dia, misana, ayah, istri, terang sababna itu upami ayaah urang di di sana ayaah istri terang-terang belencu ke patjuangan u nah, barunya gitu tapi lamun gitu mah ayaah istri hamia tapi kauh carooge berarti penyebab naia teh caroge saariana mua jadi masalah Dah terang. Iyo, ge okay, kang Rasul gitu. Itu. Sebagian alit nuka pernah ku pribados, nudi dipelajari ku pribados di pesantren. Tilu inti persoalan pangna kang Rasul di Isroken di Merajen. Kahiji. Dina waktu Allah Ta'ala mal para malaikat di sawarga Tidak ada mal jalmi Nabi Adam tidakcan didamel itu ne para malaikat di sawwargama dipanggil malaikat sadayaku Allah <kuh> sau Gusti Allah He para malaikat isuk pagito kaminyun klipah saat sena Gusti jelemak itu naunu jadi pertarsan di dadajalmi Kiwa sarang tangan disimpenan ku Allah Ta'ala Dalapan sifat Amarah luamah sawiyah mulhamah rodiyah kamilah jeng jadi pertarusan ke malaikat Eta sifat anu dalapan naon fungsi hiji-hijina Kamana watak hiji-hijina Kumar gitu ayah wartos malaikat masantren malaikat masantren aan masalah ilmu mah malaikat angka tangan di taruh sifat 08 tehti te ayanu terangangandakyaul Allah isto jaga akhir zaman kaminyiun jelma lu mampu nebak karena itu persoalan itu dan malaikat karena urusan ilmu mah, pak, tepati malaik, Ma tepati terangan dan temas sanren tugas malaikat mak itu jjingia bawa ngenaan elmumah angkat tangan Itu. mataku ulama angkat tanganru Gusti Allah malaikat Aajroilajroil turun jeakalam dunya naon jena Gusti cabut jenetu Yuswana ulama nah, jena Gusti maka dicabut pan ulama ha, ulama bangna dicabut watir eh nawatir adaan umal waktu nanyamkenyar <laughs> lungsurlah malaikat, alam malaikat ka alam dunya sak kilometer dikabumi ulama malaikatwantuan ngadeg kau ulamaangmathurmat na ngaken bawahan ulama din jabatan

Saur ulama sad dal haya iwat tawaduya terang kana tugas malaikat nah, na cena-tarati sasari maka ypang ka ahtong naros gituna ulama dalin RT apana baju para jinaun Abdi Allah anu nyabut mung melak itu kana ca cabut gitu jena malaak-maarak itu apanyatawa a kaimah kami dewek ulamamo napohi Allah anjannji Allah wamatuljinwalillaun terus samamata-mata kami dilahirkan ke alam dunia angin tugas di Allah kudu ibadah yaitu beribadah sudah dicabut tuh bisa cukup lamabalik tapikah pulang kuataah malaikat ketak ulama itu Aika urang mah hijau urang tua apa malaikatakduana urang balangan mata kukop di mana panghi itu ayah aturan ibu-ibu karena ngalamet diditongkak di tukang langsung udah terakhir tebak motornya goler itu nuju mapa, nuju didama, sabab ayah etam menggisang ampun goler Nga, itu <tip> tapi kau ulamama kuat mung mabur malaikat ke <tip> <tip> di kebosku ulamaangkan itu disenttakku Allah mana sebu gunangan anak teang <tuk> nah, desti sanggup ngajalankan para rendah kami sansti sanggup sayacap dipasihan kami gitu balik dunya dunya anekkabumi ulama isin kaeke kamari gitu itu kanya dari tugasku Allah gitu eh, pak taman ngagur karraya pekattanga Ustadd itunya ang geneplastanga Ustad mata kade lema, bumi, ulang lama dimanagaduh bumi ulangnya ketanting stad itu bisi me Ustad ko katatanga mata kredu malaikat menlang setengah karung itu datang ditju kalau nasa guninghu semua jayakenging geleplas batinggatita nyabut etnya ta ngaguru <laughs> bisaing pulangde itu ah, watir itu pemajikan anak tapi ngap ngapan kalingetan selaki cokowajikan anak pulang deka, bingung malaikat dipulangkan ke alam dunya cangkangna terus dira ruang diga ganung ada go kiamatnyobol itu mendaku malaikat tuh pula itu ngeburu suuttina karungnyajara di hantu Nah, etha, jadi hantu dete, dete, <gitu> nah, tinggalin nakib aya ayaah jamaanu maut na diterima ma ku bumi itu diterima ku langit gitu saw so, diuratina karung <gitu> keluaras pada pertingal aya karungeta <gitu> limppathilan <tehe la> <gitu> Hai suna kanyakabumi ulamanya Rio ngukul pengan ulama sok malaikat ulama Atuhlah teman-men tuh kami deh ulah dia dirojok ti itu di gitu naonnyanya Allah wajah nawe itu sal usum istirahat watir itu Cina, ulama naik mikir naon panca inndra nusok nga ganggukana ibadahngemut ulama ulamaun ibadahlobat teyuan pemajikan anak incu sawah kebun ituur ulama kami hula, cokot cabut y so menang dua siki sona wongkul.

itu aya ngapan Jalma bodoh kalah gitu banyak nahnya jallma luhur elmu ibadah nas sakaratnya malila lain lila sakaratna malaikat nasa pameaan itu di bere dicokot pulang kuwe kau dilila-lila pusingan di mana panghi na itu jangan ah, nawan gitu sekali nyokoRT gitu ne nah. zaman Corona Corona dia umong- ngoomong kenyawat Corona tema juga barang ayatka temong itu dan diarosken para dokter ogeno okay, kenal Abdicincca tuh ulang kenting nubodo Corona juga naon bentuk apa dokternya itu percaya lolertet percaya dan papanggi. Itu, alhamdulillah di kampung Aldima, di kampung Jati, desa Cisalak, kecamatan Cisalak, itu alhamdulillah ngan kenging, 48, Pae <gif> Gitu, ya, <gif> gitu. 8, <gif> 7, ruangnya, Pak, ada, 7, 8, 7, 8, itu 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, itu Hai <tuh>, maani deTente tiasa digo somong dah hakekatnya mati Allah Hai gernguji urang kam anak percaya na It. dan nugaduh banyaknyawat Allah nugaduh daang Allah soal syariat di mana wa meak digaliku ahli-ahli anu pala linter golongan pemerintah kusabab korona bentuk nas maani itu aya teka temong tuh te aya doi anu lengkap dijallma nu apal mah nu disebut maani teh iwati angin itu aya angin aya angin cyajallma nu terin bentuk na angin tapi percaya karena ayah na angin itu meak dianggap ku ahli logika Corona tuh seperti angin Ari angin asyna karena liang liang mata Jok pak RT waah na liang mecocokan maka nga ngo maskerkernututupan irung je paham han kurang jelik pak RT Itu, kurang jeli na kurang jelik nda jelilongrung jengham dicocokan mata kor jalan celinya aya anu taat ka masker meeh ayaah korona gesok di masker tidak gun kor kan di masker kan taat masker naon bujur bujur mahtu barang lahir dia langsung dimaser Wana koraikin kalinyabab taat masker itu ada kadek nuju il paling diutamakan masker khusus Nah karena cepil itu sing dedet cepil mah bay batin itupus sebab nganggo ilmu Allah naur anu digagal sarang logika akhirnya nanti ayam manfaat naik Itu, contoh misalnya ibu-ibu bapak-bapak sok diayaken rotinan samami di did so rotin rotinya <tipen> tapilahlabul ilmi dan da ngaran rotin naon air rotin rotin anger biasa dawam kene jadi nga biasaken ayabul ilmi itu biasa engaran biasa tuh naon Nah, terlubat karenabul ilmigali naon tolab nyhunmunya gitu jadilah monik sesuai jeung kitabtaliimu taalilim dimana niatan telahlabul ilmi urang kempel di sanatatagitatagi musyawarahtatagi deh Hai itu peryogi ilmu naonnyadinamingon Naha badai bab Abdas, na badaibab salat dimana sepakat sadeana bab Abdas ajengken kupingpinan mustami Pak Ustadd pak Kyai pajenganminggon ima Abdi peryogi kubab salat Kakara stad to adul amanah ngadugiken elmu alona etak ngaranat telahbul ilmi.

Jadi, na na tolab danhunken di menariungung suping ajuken kastad Abdi priyogi bab mu nga Haji sabab tahun uk bad daftar Kakara Kyai nanyarios mu ngaji gitulab Haidapon kugulungan mulung lain tolab itu ngalah lebar maneh Kyai temmen tak dibikenan mata kurang manfaatnya itu sauur ngawas wayah je urang kudu garyat salat 0lima waktu ah hanger batan ayam magrib genepan bubuhan jarakraja -jarak ke istingal opatan subuh tinggal Uustad serangan itu mata salat subuh lagi Ustadz bingungun Ayin yang harusrapngulon bising kujurit di tukang <laughs> itu bat nah, matanya ngaribnyatan salat na Bising ayah juri magrib yang haruslon seten lo makmum ditukang kepadakujurimak - <laughs> nah, oh, itu mata ilmurada nah, kirang manfaat sabab sesuai sarang cara ngalakna nah. maupun-sengala langkunganan di getrang dan Yeah, orang Dima ahli ilmu itu lalu orang orang kampung palingin pengalaman itu mataturkan silatura rohhime eh, kesada mudah-mudahan orang sadaya sing jantan wargi tidurnya degi ke alam akhirat an dipika ridhoku Allah Subhana ta'ala kalau ngaji dongeng Pak waktu samakulum sore-sore nah, jadi gitu pan Kangjeng nabi diisrokun diD bahasa maklum tapi bin majul so aya Jami anu ngada melog memperingati isra Mirajrosul ah asa lepat pemenakanmati deh sabab Isra maubina maklum upami Kangjeng Nabi Isra kedah tujuannya lra dimana Kangjeng nabi gaduh maksad Hoong angkat di Masjidil Haram Ka Masjidil Aqsobarwiro Kangjeng nabi Iro maca diperkiat Di berjanji tadi kappupin dia Ras kusantri waria biru hihi wajahhi ya kodotam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa kangjeng nabi sanes isro tapi usriya kangjeng nabi sanes angkat tapi diangkatkan ku Allah ta'ala matak memperingati di isro kun kangjeng rasul itu upami dikaji ku jurmiah tetejang. itu lo no dialap nauna dialap barokahna Nah, maka memperingati diroun dimirgen ngala barooka dasar na u teoriari kahoyong agung kemampuhan kirang salesestia aya tapi kirang payyong naon hoyong di akhirat dilebbetkan karena mam rahmat Allah sawwarga mangkaning sawwargatetasa dianggap enteng itudina kitab Situl kiamahmaingken, di arah-arah masar kasawarga teh lalakon tilu ribu tahun karena apa nsa polgas itu jalan mata boga sepeda sepeda aja yang kasawarga rekukumaan karena raka alim tu te ayah tercapainya tujuan tapi kama kom rahmat Allah teh iwati ngarep ngarep bantosan bahasa Arab disebut syafaat gitu. safaat nuaha Nu Allah disimpan di Kangjeng nabi mata kau mengkaji karena kata-kata ucapanjallma so aya jamanungan muga-muga urang sadaya singkengingsfaat Kangjungng Rasul jaga di kiamat kirang nyamung itu naon margina dan safaat Man Allah disimpan di Kangjeng nabi tuh bisa Kangjeng nabi ngawur-ngawur safaat dan Itu matak pada dasar nah Sana sekitu doa apa abdi Ngadua ke Allah muga muga orang sadaya Sing jantan jamin ditunjukku Allah Supaya disapaatan ke kangjeng Nabi Sebab kanjeng Nabi juga ya, gitulah muncul Allah sapaatan Muhammad Kakara kangjeng Nabi nyapaatan Itu Namun orang langsung ke kanjeng Nabi Nanti sapaat ya kanjeng Nabi tanpa idin Allah Mal bisa mata peng ngadua gitu muga-muga urang sadaya singjanntenjalmi anu ditunyku Allahari disapaatan ku, Allah, ku Kangjeng Rasul bujungng-bujeng kau urang Kangjungng rassul ka putranya lra Kangjeng Rasul ka putra na tuju anu jumeneng dugi kasepuh dugi kayayo naga dulung sururanung sururan para putra putu hijji hijjina. Siti Fatimah istri Sayyidina Ali Karallahu ta'ala wajah ditunyupan bukannya rasul Fatimah tongmboga rasa Anjen boga bapak dumeh jadi rasul jadi nabi jaga di akhirat temmoga amal kami teranggup nanaonan gitu kan rasul kom kau urang berdaklahmunrang nyhunkan safaat rasul tuh ditunjukku Allah ta'ala waasa karenaak maka urang memperingati di isro kerajunul mudah-mudahan singkat tuny ku ta Allah ta'alajalmi anuk kedah dis sofaatan ku RasulullahWulgil punpun itu sanungananruktur yeah. sebatas pengalaman digali ilmu Allah sababur anwatwat Di ilmu Allah masukyur anu majaji kalimatununu kalimat anu biasa diawasnak itu tapi di lebetnyata itu suur anu kalepasan Di bahasa sunasami itu ba nyana putra Ka masjid bad dicanak berjamaah salat maghrib dugi ke masjidsaudara makna Ujang tak lebatkan kopiah karena mastaka. Itu Eta mah Sebab lamun kopiah dilebatkan karena mastaka. taka panjang umur itu budak. Tet, kopiah karena sila Itu. Tapi emang bahasa mayoritas umum nak itu. Matak dikaji kumajaji sanes kopiah di karena Tapi mastaka karena kopiah. Insya Allah hirup. E gitu subuh askhomina na itu masyarakat desalinnten madu dinten terroseses ma. pan bisa anakbacaan matengerti tapilah mau pusing terusosken kaguru na paustad bunten aya naon ay subuh dan sok ditamaahan naon malgina tete kurang warraga dit taahan naon jena maka na naun jena hartos na tadi dia hati-hatilengkengstad as na salat dewi au isttibaatan sare Luhurna bisa jadi Jalma murtaddoraka luhung lamun ke pribadi lamun mamawa Batur disebut Dollu mudun Nya doraka pribadina, ngadoraka kan kabatur ongko itu asolatu khairu minan naum ay salat dewi alu istibatan sare lalawara itu penghinaan karena janji Allah itu dalain gitu kalimatnya matak digali ku ilmu alat itu jurmiah turun tangan ngeper teka tenagaan ngamaknaan asolatu khairu minan naum Sorok turun tangan kalah bisul yakulu imriti kalah ngadek-dek Al piah ges beheng ka karek mantek turun tangan Benanglah ku mantek assolatu, hoirum mina naum, asli na kalimat assolatu bakda naum,khoiun min salaati kobla naum mantek na bisa ngagali Maksad na ari salat anu saari helak.

Matak tong aneh lamun salat subuh mah jarang nu hadir. Naon sa, na buruhna sa gitu. buruh buruhna saeutik teuing? Kitu, sa ngabejakeun buruh leutik nu adan, teh nu jelas. Eta ulah lawara, bisa jadi dolun mudilu nyiksa batur nu hayang geus salat subuh embung da saeutik buruhna. Matak as-salatu khairum minan naum, aslina as-salatu ba'da naum khairun min salati qabla naum. Hila, jauh lu luhurtan salat itu dayak hadis nabi lain gitu lain salat na tapi naumul akholi itu salat luwih alus eh, no, sa luwih alustan salat Kalau itu lain salat luwih halus ditan sare tapi sare luwih alustan salat. <gitu> tete, jadi kebalik itu ulama kulem nubodo salat jauh nilaina gede keeh kenyaran ulama kulem daripada salat jeilmah bodoh, nah, bodoh maripuh, capek cekap penak janji Allah asthawal jemak ngalakonan karena salat mahal papaggih jangka susah kabinggung kariwo pemon rudat mua aya kajelma salat aneh na ali urang salat kariwuhh kalah mac itu salat nah salat ka Allahuakbar sawah ketemong gitu dagangan pay is ah ribuh, itu can budak tengar ongkok can isyuk aya nunagih ongko na harihribu gitu aja salat Itu. matak naul alimkhoy rummin ibada tilikullem na para alim ulamat jauh luwi luhur titan salat na je bodoh malaikat rohibge boro-boro nulis ke ningali nag sayang lumpa tayang lumpa e. ituali salat jeoh Cuk malaikat ning jemah salat itu salat tulis ke tong Ay itu ditulis kun nda salat ay ditulis kun ay nga kiyu je na salat ngi makainggat ka sawah kakubo sa gepainggat kana hutang ongko nga malaikate nerengtu mantak nulis naga baring ngigirwetuk na salat ti bang di cakra ay ongkol jaga dipanggil ku alo cug alo raib ka di aya naon jana gusti iyo jana ciri naon salat gusti.

gitu dan tadi kajjinyobak itu perubah mana tauhi tukang macul tinggali ku ilmu tukang maculmah diatur dimana macul sampeyan anukatuhu dimana nukencak di mana diaturinnyoba paken dipuka di tukang beungku diatur nyekeldorannya nye. nye Sami itu ka tuhu di mana nuken di mana paili dip tarang benang Eta tauhid nga menyatu mastaka macul-macul ituk ilmu waspada sirah lah dibugira sab sapan sirahun bakal benang mata nga ngo topi nga ngodudukui kepada ning eh, dulanganta mun maculleh cepil naculami na ce ilmu awas ya la de man na ngarap Arab alus tan itu mata kudu nga kejerit surcul dan ubah lama gitu jangan sepuh lamaka de sekolah luhur oge nababi je na pare jerok na akar paretesar wajung panjang na daun kahanap kakigirua panjangnya daun tepung akar bijil aya liar itu mata kakigir mau 40 senti supaya ayaah luas keniangan rejekin itu pare ayeak 15 senti di tanuran mata pare nag langsung bij bisa us gitu dan lama beres nga aja budak saat ditiknyahuan luas jarang punggung Bijil parena karek coloto teh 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 aya nu tujuh dupa. Parena ge teh teh ku tapi dupa anana. Wah, <laughs> di depan ku jelema teh kira-kira. Di depan ku teh aya tujuh dupa simut. Gitu nya. Matak maculna diatur, socana ngiring macul. mu awas, lamun pacul antara karena tanah wayana purum sabab ngacelang segera purum bisa buruk bukakeng itu pangamung semiwae milu cedete se macul tahan apa lamun pacul anda baham balem miring seriana tete di anak panangan anak baham nak cepil soca salat kayak gitu kiat-kiat kelas macul atuh tauhid dimana urang salat diluhur sejung rambut dihanab sayaap dampal ke ngiring salat rambut salat- salat sobab cek ilmu lamon ayaah ramut karena tarang sapotong weh duwi karena tarang tusah salat nah mata diyakin kopeah lain ngarah kaya itu nu dikoppeah di sorban pungna si, ngaalangan rambut bilih karena tarang berarti masa ka gemmilu salat itu salat salatcaca baaan salat diimiiti usoli Yukinkah assalamualaikum seolah-olah maca tulisan itu ulah Allahu akbar ditalar tapi tulisan Allah akbar juga kumagapalunalar naun maca salat aneh itu Allahuakbar'na la Allahuiaalib ada wahamja cenah alif murtad gitu pak dede nama ke murtad perjanjian itu Liannal alipa latak balul harkata ala gatiha abadat nu nami na alif mah mual nari jabar jrps sukun mual ayaan iya allahu akbar ning berarti lain alif tapi amja gening juga alif ay juga lainnya maka kalian hamjata iza wakoat piawali awali kalimatin tuk tabu alif. Lamun hamjah ditulis di bimbiti kalimat bakal ditulis bentuknya seperti alif tapi jero nama hamjah itu. Eta kabir, Allahu Akbar jero na Allahul Azim. Sebab kabir kabiro bimana gede. Piraku Allahu Akbar Allah gede. Matak di jero Allahul Azim. Allah ma agung itu nga pakan Allahakbar warada sulit denya maang salat dituliskan ku malaikat termpa Allahhuakbar itu, itu. kalimat na kaulinga jabar jeerna seolah-olah maca kalimat na semat mana Allahakbar ituta itu. pada itu. melang socamuningken, kurup kurup nak dugikan, kak, assalamualaikum. pangamung ngiring sholat ngiring, tahun pangamung haram pembacaan sholat, bari narik napas. madak seep, napas tarik hela, buang ke mat, tarik day, baru diamaskan day. eta tartibna, cepil kuping kenana wa mia nafsahu jammi hurufiha, setiap bacaan sholat kerahka kuping kecepilnya nyalira. Itu, dina lohor asar oge didinya sanes temmunang dibaca tapitukkenging ditarikan ditarikan lain temmenang dibaca tetapmia nafsa jamiah maca na ulah tarik mataak dimana bacaan salatdina Ha jadi salat dihawaskun makruh salat na maka kalah jempling.

juga aya nanya ken, Pak Ky itupangnya harus naon dasar na, na, na. itu Kyaiak kurang cerdas ya Hongkoh itulah mencerdasmah coba Maliknya harusnge mauwetan peta ibadah ilu-iluan tehh punya jelas mulai jatuh burung rum tulis paham kang ngawas ke nana nafas na diatur panangan sarwak ngiring netepan naan Arang netepan panangan maka ngiring lillahi robbil alamin kadah Naon di lahibil alamin temasrah ke jiwaraga kaut Jawa kagusti nu kagungan urang lahibil alamin taluk pela lougilukmah lamun bangsa benang kupulsi numpangla natara ditanyaken maling naon angkat tangan itunyawa engka diproses hukum matalamun salat pangpa okay, Yuuna Allah aparte ngangkat panangan tanak na taluk kalau ta'ala itu di mana ngangkat gen panangan anukenging pahla ti Allah ta'ala jadi ukuran jempol Allahu akbar jempol sing lepeng karena cepil gitu lain period diadaken karena cepil sing lepeng soal panangan mana waji Allahhubar menang lepeng itu kagikir e menang Allahakbar melenang aturan aja dewabu batur itu sarang duka lempeng dukate mata kang nga aal yakin Tu lebih jelas panangan diangkat dicaketken karena cepi ya jadi aal yakin Oh berarti lempeng punya ayaal jadinyaranpi karena aturan itupan panangan depan pan diangkat taluknyangken jiwaraga kasti nukagungan mataillahirobibil alamin Ka merenah salat namun gitu itu ngadegna pancak nukuma ngadeg pancag sok cobayanbili hoyong terang anu pancag salat ngadekg na nu kumaha nyarane urang kana temok ada kun kunung adaken tongong ada kun masaka sokraken tan gitu pancag Ngke hap makruh tungkul makruh tan makruh mataak salat nga nasa jangkgung urang kapayun dilebet seolah-olah ningali tulisan bacaan salat itu

di mana Imamjumaah nuju calik kataiyat akhir gunting jeli nas ngerjat jauh bisi urang tewani gunting cepil imam nga gunting jeli urang itu piwaang udah eh? kurang kayak gitu, gitu ba salat gunting jeli bapak itu lamun kera jauh karena bener salat tetap malaikat arak-abragan nulis kean pokokpang Kangjeng nabi di Isra Kedim teh sebagianak ka kedua naoh aya papaseaan anta wiss bumi sarang langit sesah Kang Jong Rasul naun sesana Kang Jong Rasul tikawit lahir ke alam dunya dugi kay Yuswa o 40 warsih teh punya aca diangkat jabatan rassul ne jabatan nabi mata ayat di Alquran sepotong innaaraka Muhammad Anjun dilahirkanku kami supaya Anjun jadi contoh balariatahjlma bener Anjun itu matalah meninggalku elmunca aya dua jam bener de Pak namanya weh tawisnayaallah assalamu alaika Ayuhan nabiy warohmatullahi wabarakatuh assalamu Aikasalamatan kami alaika Kerjen Muhammad Ayuhan nabiy nabi kami warahmatullahi wa sarang rahmat kami wabarakatuh jeung kaberkahan kalimat namu prod assalamu Aka Salmatan kami alaika keranjen Muhammad serangan ti aya nu diberek Assalamuala Adam Assalamuala Ibrahim kayak kamu assalamuala RT mau pisan itu assalamualaika ngangka Kangjeng nabitete salaam Allah seorang rahmat Allah untung Kangjeng nabi bijaksana tatbimul kuyu dua surut pitamsil per terjadi kebiasaan adat para alim ulama dimana nyampurnakan syarat jekaid seku contoh Kajjalma awam rajimat tegudu contoh misal na Pak RT usum Halodo dipasihan cairmer kata assalamualaika Yohana Pak RT dipasihan cairmer ku parurah pa sauur parurah Pak RT parurah kuapa bijaksana tawarken kemasy kami mau disebut RT lamun termboga masyarakat hey, masyarakat kami ga ca sayaer di parurah ku kami boga, boga masyarakatkop bisiharaang ma, ia ca bisi baru tuhma tapi ayah syarat naonsrat na jijjiiyo ca temenang te di siu dua temenang dibaken gitu pintarrnaRT RT, RT ca sayaer pas tekurang telewi kita warkin ke masyarakat kop ye cair tapi syarat temmenang disiup tem menang dibayakin kitn-kiten kayak orang cahit. Pak lamun udahgan loggi kamuasa tapi lamunudakan ilmiah bisa wa kuma cara na cair dina emer mangul batu orang batubatatkankanaember maka cair nuaya dina ember bakal lebar tina wadahna itu mata urang oge ngawa sholawat ngala lean na sobabul tospinu ku assalamualaikahanau wartullah naon rahmat Allah teh luas nama nu disebutrahhmat Allah ni dipasikan kak rasul sawwarga naraka ka pengina bumi langit sarang penggesina dan pasti ke nana kakangjeng nabi mama Jai salam pada dasar hakekat na orangrang ayah di alam dunya teh ngadon calik dialahan Kang jerosyul ya teh siapa Assalamualaika Yohanabi warahmatullahi itu Iu jaga teh an Kangjeng nabi paparin Allah ngangkangjeng nabi bijaksana Assalamuaiina wa ibadillahilihinng nabi teh Hai kumargi Kangjeng nabialiken sifat syhida saya tuh aya Jami anu ngecek Kakanjeng nabi sadana Jamirah resep tapi kas sarumping Kakan je Rasul Muhammad dari Anjun saya tuing akhlak Ten ngo alak naon diwaller kok Kangjeng nabi kami mahmakai akhlak Allah naon karena Islam miluuh kami ka Islamjallmaharing Muhammad kami milu ka Islam Kangjung Rasul tican tiasa ngawaller menyebatkan hayu menyebatkan tong naon margina jabatan kakara nabi Bukilami bekiur bukilami bekiuur jalminyong lebat karena Islam Kangjung Rasul tertiasa tia ngawaler maka Kangje Rasul diangkat ku Allah ta'ala di bumi ka langitku wian diisrakenla masjidil Harom ke masjidil Akqso di masjidil Akqso di masjidil Harom ke Masjidil Aqso perjalanan mapai-mapai tilas karun-karhuna para rassul Anutipayun di masjidil Akqso teras ditingalikenkana alam haki alam akhirat sawwarga ngaakaih kakannya rasyuma ditingaliken. Itu, kumaha hasil karya Jelmaanu bagir di alamnya Katingali ladang na kumaha Jelma anu Carkin di alam dunya Katingali ladang ne. mata percaya Kang jerosul saja biniti iman elmu kuateih asli na sawwarga nara ku rasul Kakala Ka jerosul ditaiken katahhiji Di lawang langit Kaiji patepang sarengkangjeng Nabi Adam Allaihissalam luju caliknya porsi emas di tare tesku Inten berlian kulit na nabi Adam te bodas konengjangkung na nabi Adam 78 meter nabi Adam terjuangkungtete Pak itu mulaiunakar itu mahuriin alamnya di itu kepada uta <tuhurin> itu Siti Hawa alha salam 48 meter itu Tete parawan 48 meter up urang urangyur aya parawan 48 meter malaku ta itu kakungan bang itu Siti Hawa mau 48 meter ayuna teh Nabi Adam ayat di lawang langitkahiji bilih pada jarah mangga kayak itu caket lawang langit pisan itu hibar isa maka itu bisa mengajarkan bohong bahwa ya Nabi Adam naik ke langit kedua patepang serang Nabi Isa alaihissalam tidak akan dipupusan Nabi Isa ma? masih mesti ayak seperti seorang kia ayat jiwa ragaan itu nah maka tidak akan dipupusan sejarah di alam dunia nanti rengse itu Nam kereng saya waktu nabi Isa ngajabat rasul dia ladunya ayatgi bumi nah istri ngalahirkan itu dan ngalahirkan istrinya itu sanajan anupang ngalahirkan jadi awal-awal nama nus ngalahirkan hitunganku ibu-ibu majelma sulit pada lalaki ngajuru dari ayaang jadi bikinlaki lalaki mana iniok itu nyeripangpayunalong nah, nah. Adam al Jami anu ayah wujud ante Nabi Adam Allaihissalam dis sawwargacara yawe Nabi Adam hulang-ulang waita ya Batur dalam dunyapencecet tulang tomong Nabi Adam kekudut Allah Subhanahu wa ta'ala berejeil Nabi Adam ngajuru Sitiawa Alilit salam Mas nupang pai na nga lahirente pamak nabi ada ngakab na kapoko orang dua kali baro-boro nga lahir ke mendi lalaki ke lalakimahkoppeeh na, na. la lalaki ma. <laughs> nah, awe make hayang sok aya ninyebat awe ngajurrut bang ah pohong celaki an kung singaan beto. nya na banget nga ju itu berarti Banguhangkulrayaulatan uh uh -huh. uh -huh. itu dan lubangger so ke Bapak Aina istri Bapak pada ngalahirkan asal nyebut uh -huh. nur malah laki. kucara kajjir kaju

sumping karena bisa ya Rasulullah itu pun bojo bad nga lahirken itu nyhun ke dilayat pang doaken pun anak bisa itu kami itu eh, nabi bisa teh kabu kalau resan kurang kali na terus diibkan bedong barang sumping nabi bisa keraas nggak bisa ngangkat panangan badenga doken or ke aneh Nah itu Orok barang nabi bisa ngangkat panangan Orok teluncat itu makaje Ti tembal saet ketengah teh jadi bulat pada tinta setengah ita, ita sekali te, itu, luncat, jadi sekalincat untung ke10 kali loncat sekalincatnya jadi tiin setengahs bisa barang ditutup Tarrangnata budak ayat tulisan Tina tarangna anak aduh Allah itu orang

punya makud nama bad di laan kalhurna wongkul itu bad dituk-tuk di Allah hu luna gitu supaya ulahmonun itu nganlain jawara tuh dikadek nga hulang wa gelok ta barang datang pedang teh-gelok nganlama tebuang panonkenncana berat nggakrat canakna bisa cangkeg na dijing ka ngajingjing bangkong itu dicanaka keluarin dunya dipalih kulonan ia alam dunya ta aya gunung Agung nah 100 gunung Himalaya ge na. pi nabi I alam dunya gokng gunung disoddok bagal gunung tadi diangkat tengah jungjung sokta budak di get nabi kaina hirukdak nada ja, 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 itu ayalah kulon ayaang ka yang ka diangan gitunya <tuh> yeah, pakaiawatan gunung yang pi ke alamnya di mana manehna kurs mujuna sebut ngawatan gunung ngong yanudan Allahhuakbar adat balik diata gunung seperti anytanwi ngong gitutiba punya manaang ke parents juga karena waktu nah mana nabijjil salam dunya muaal ayah nu Addan sajajal mijjalcan itu daik, daik. di mana tih nu adadang jiji a salam dunya tidak jajal bakal nobros aja gunung itu numamawi kadek ka bapak bapak ibu-ibu singradakerepadadan itu kan baikjan belum oke adaeh itu hehehe Nunanya, bayak, sejarah, <laughs> di laut Nupang Jerona dengan Seat memuncangan kajang juga acukor, di laut Nupang Jerona salam dulu dengan memuncangan itu kamu ngalegkah opat desa, desa tadibelah matadek hati-hati le aya itu ku adalah letan parah aya keterangan di alat Barokahtina ayat Alquran singsaasanning jamak anu katalar suratkahfi 10 ayat pengawian alhamdullahila dijala a kita walamnya jawi wajah du karenamin Amrina rosaada maka Dajjal muaningun kaurang

las Nabi Isa tete -tete, tete -tete itu sekali ngepang, teng, itu da, daging, gitu, kakara, Nabi Isa dip puusan ke Allah ta'ala tugasna selesai mata sebuah kapungkur nyatoken karena keterangan etak karena sejarah Nabi Isa kamu orangkali dimana tuang sok di wartosan gitu

Dugi kadinya Kang Nabi di bulan Mega megabodas Hampir kepiuhan Kang Nabi. Sujud kalau Allah. Sahur Kang Nabi beri sujud. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatulillah. ku Allah Ta'ala. Assalamualaika ayuhanabiyu warahmatullahi wabarakatuh. Walareku Kang Jeng Nabi. Assalamu wa ala ibadillahi salihin. Mega aya nemek dirinya Allah ngadawuh Muhammad Anjun Ayunaku kami diberek jabatan nuka dua Risalah itu jadi pamenak pengalaman Abi kamjeng Rasul dimirajcun saneskenging salat tapi kayakging jabatan Rasul Hai namun marginna upang kangjeng nabi di Mirarajcun keging salat Lsur ke alam dunya muasa wamubasiro Muasa ceramah sabab jabatan namanya nabi itu mata didinya Kangjeng nabi dipasiian jabatan Rasul ngaju Kang rasul Gusti Abdi dip pasian jabatan Rasul naonpidun Abdi Aki mushola ayayak naki na musho pengajuan tikangj rasul naonpidmelun rasul. punya walerku Allah Akimushola Batak lungsur ke alamnya dinten kemis jam salapan ngempelken u Mekkah Kakara ayat Allah ditamihan kadituna wamu basshiro Wa, wa itu sogangnya nabi karenanya anak ranjin hayang asyup ke Islamnya sudah Muhammad hayyu atuhtah nga hayyu ke tehku ayah nagaduh jabatan risalam Lamun jabatan nabi Muhammad bisa ceramah mua bisa ngayukan saat jabatan syda itunya aya nu ngacung tengah tuwu pageturkanrosul saja Abdi Ab Abu Bakararrosul aya na Abdi mengacung seten kamu Abdi mau Bujung bujung-bujeng Salira ka sana langit sanajan notos langit ke Abdi percantan naoncenekpid mulai Abdi salat siap Abdi salatang jerosul dipasihan hadiah asku mata nyambung dirinya Abu Bakar Sidik takdikkenging hadiahangrosul nupang pay Yuuna percanten karena disroken di Miragen Sayyidina Umar ningali Sayyidina Abu Bakar menang as kabita nyuruntul Sayyidina Umar bar Ac saya Abdi Umar percananul percayaon sanggu salat sanggup itu di Sidik percayaan nurutan Batur taj masuk sayau nanti gitu maka diber sidik

Say dina Ali sami sidik aya istri tengah tutulnya di taeta ku je rasul surosulur istri mayunan Ustiru rasul Abdi percantankana diisroun di Miraun sarta Abdi siap ngalaksanun kana salat istri naon saat na di taruh saeta,

namun pugal-panggil kadang nganggo agama matatak dicontohan Raul itutagil manggil na jabatane ya Rasululallah ya Rasullah gitu nyantaane itu ibu gitu namun kacage tinggali jabatan anak

ur agama si beragama tapi di <gitu>, gitu diajak bener dia ngenge <gitu> <tuh> sabar alami kami Raul di Mekkah mungsa tahun setengah sabarjin tersa tahun setengah Allah Muhammad u Madinah tas Ariman pimpinan ngaharpkan anj mipin ibadah kalau di Madinah hijrah anjen matakan Jorosul ngali ke Madinah ditugas ke Allah ta'ala dugi ke Madinah langsung ngajarkan agama Islam bartes susah di Madinah Da Ariman mataklami di Madinahmbate 20 wiji tahun satutengah matakan jorosul ngajabat rasul, di Mekah setahun setengah, di Madinah 21 tahun setengah, plus Kangjung Rasul jadi Rasul teh 20 tilu tahun. Itu. Salami 20 tilu tahun nyebarkan agama Islam ku kangjeng Rasul mah salam dunia nyerepet Islam teh apa? kalebet ke urang Indonesia. Islam teh dugi. Itu. Matak sahur Gusti Allah Taala Muhammad An cukup cukup luas nyebarken agama kami lelah anjun menyebarkan agama kami dan maubaliknya kecapaiun jejuk itumahbi ya yakin anak nah. itungejona usum istirahat mata diuppus aneh Kanjeng nabi di Madinah tak mu balik deh Ari kangjeng nabi pupus mah jadi untuk aya omong kenyajoy bingung ngomong kenyama amun aya keeh mahdi omong itu punya Ruina ura ti Abdi cekap segitu ka kabujung pupus manten mudah-mudahan tahun hirup aya nu sai mudah-mudahan jantan elmu no manfaat barokah nulepat namadijalmi biasa muga-muga urang sada ayaah dina magfiroh Allah subhana ta'ala dongeng Ima Pak sanes ngawas ambpun-ampunnya mudah-mudahan weh aya nuta Allah ngajantanken ilmu manfaat barokah kalau bana atina videonya Hasana wafil aki rotti Hasana Wakin Aga Banar wabillai Taufik Wahhidayah salaamualaikum warahmatullahi wabarakatuh